Diajar tina kagagalan. Nur makrifat datang dunya bakal sujud ka anjeun. Leres. Di mana nur makrifat datang dunya bakal sujud. Ngan kade maneh ulah diperbudak ku dunya jeung ku hawa nafsu. Dawuh. Deketan Allah, deketan Pangeran. Salengkah maneh ngadeketan Allah, maka Allah bakal 100 lengkah ngadeketan maneh. Sabalikna 100 lengkah maneh ngajauhan Pangeran, Pangeran bakal 100 lengkah ngajauhan maneh. Dawuh. Cing inget wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Urat beuheung jeung beuheungna masih keneh aya antara, tapi urang jeung anjeunna geus euweuh antarana deui. Diajar tina kagagalan. Nur makrifat datang dunya bakal sujud ka anjeun. Leres. Di mana nur makrifat datang dunya bakal sujud. Ngan kade maneh ulah diperbudak ku dunya jeung ku hawa nafsu. Dawuh. Deketan Allah, deketan Pangeran. Salengkah maneh ngadeketan Allah, maka Allah bakal 100 lengkah ngadeketan maneh. Sabalikna 100 lengkah maneh ngajauhan Pangeran, Pangeran bakal 100 lengkah ngajauhan maneh. Dawuh. Cing inget wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Urat beuheung jeung beuheungna masih keneh aya antara, tapi urang jeung anjeunna geus euweuh antarana deui. Diajar tina kagagalan. Nur makrifat datang dunya bakal sujud ka anjeun. Leres. Di mana nur makrifat datang dunya bakal sujud. Ngan kade maneh ulah diperbudak ku dunya jeung ku hawa nafsu. Dawuh. Deketan Allah, deketan Pangeran. Salengkah maneh ngadeketan Allah, maka Allah bakal 100 lengkah ngadeketan maneh. Sabalikna 100 lengkah maneh ngajauhan Pangeran, Pangeran bakal 100 lengkah ngajauhan maneh. Dawuh. Cing inget wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Urat beuheung jeung beuheungna masih keneh aya antara, tapi urang jeung anjeunna geus euweuh antarana deui. Diajar tina kagagalan. Nur makrifat datang dunya bakal sujud ka anjeun.